Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi masyaallah makana minkum pami ni'matin paminallah. Bismillahi masyaallah la hawla wala quwwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi thayyibin min ahlis samawati wal ardin amma ba'du. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan turqi biha ru'ba fi qulubil kafirin amin. Wa fi qulubil munafikin amin. Wa fi qulubil hasidin wa fi qulubil dhalimin. Tuturkeun sadayana Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Hasantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abadan wa dafa'tu ankumus su'a bi alfi alfin la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadratil kiram wal muhtaram, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, wabil khusus guru simkuring, guru urang sadayana, guru ece, guru barudak nu ngawrurukan murang kalih ngaos anu senantiasa janten imam dina setiap urang sadayana ngalaksanakeun sholat berjamaah. Marantana anu sami hadir dina ieu saah, mudah-mudahan ku Allah panjang yuswatur disehatkeun amin. Berkah ilmu kalih berkah rezekina amin ya Allah ya Rabbal amin. Unggal isuk unggal malam kemis kusim kuring di emutan sepuh sadayana pangabutuh urang kanu jadi ajengan tepan luar biasa. Teu kaom aya nu kasurupan cai akuate dibawa ka ajengan. Teu kaom aya nu kamaotan anu diteang teh ajengan. Segala rupa jigana lamun teu dihadiran ku ajengan teh asa kurang pantes. Nu pada akhirna sadayana ngondang ajengan. Dimimiti ajengan diondang teh tadi dimimiti acara muludan. Tuluy kana rajaban. Tuluy ayeuna acara sewang-sewangan urang bada lahiran erek salamatan 7 dinten mabarin asma kamurang kalih rek syukuran ngondang mubalik oge ngondang ajengan oge. Nepika kadang-kadang mula sara jenajah oge pan urang hanger hayang kehadiran ku ajengan leres kitu henteu. Diibakanana hayang diibakan ku ajengan leres. Beres diibakan hayang dibungkus ku kain kapan nu ngabungkusna hayang ku ajengan leres kitu. Bahkan rek disolatan ge nu panghareupna teh mayit sate ece ti iraha salat mayit ajengan dihareup. Si ece ai salat mayit mah najan ajengan ge tukang geser piraku peda ajengan ka mayit ieu maneh ditukang da urang ajengan atuh mayit protes aing kajeng cengkat cek mayit daripada kudu disimpen ditukang atanapi ece rek request ditukang tanapi bade digigir tanapi bade ditangtungkeun. Wah najan hormat ka ajengan ge kira-kira pas palebah nyolatan mayit mah anger we mayit panghareupna najan anu dihareup teh tara salat leres kitu. Nu tara salat oge anger we sok hayang disolatan leres kitu. Salah kisah eta.
budak saha eta buat teuing lain salaki lain budak buat teuing urang kira-kira nu kitu teh malah mandar kira-kira angger we tadi nepi ka dikurebkeun ditetepkeun hayang ku ajengan kadang-kadang ngajung jurigan oge kan keluarga sia teh anu tara si beungeut ku cai mandi teuing ti mana atuh mimitina lamun sieun cenah kudu jadi mayit kudu si beungeut ku cai urut pangibakanana tuluy urang kudu ngolong kanu jadi pasaranana emang jurig sieun lamun urang ngolongan kitunya anger we kira-kira urang teh gumantung ka ajengan matak pantes doakeun euceuk sadayana marurang kali santri calon pi ajenganan teh sing ari istiqomah ngajina amin ya Allah ya Rabbal alamin. Aparatur pemerintah militer ataupun sipil Pak RT kali Pak RW na aturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan dina ieu saah parantos di Widian malah mandar di lungguhan ku Pakadus tangtos lamun ieu acara teu di Widian ku RT jeung ku RW setempat pasti moal laksana seueur acara pernikahan diundur seueur acara muludan diundur seueur acara rajaban diundur sabab teu diizinan ku aparatur pemerintah setempat dina ieu mah alhamdulillah RT RW kadus kali kadesna nyatujuan sesuai rencana dina malam Salasa dina malam puncak anu malam luar biasa ieu tiasa laksana alhamdulillah. Para panitia penyelenggara wabil khusus keluarga besar sadaya nu sami hadir dina ieu saah Bapak Ibu miwah para panitia penyelenggara miwah marurang kali santri nu kusim kuring dipika hormat sareng Allah dimuliakeun. Alhamdulillah ku ayana muludan teh kabeh jadi untung, kabeh jadi untung. Leres untung sadayana henteu urang buktikeun tukang sound system untung teu ku ayana muludan. Cing tarik lah era ku Pak Eji. Tukang sound system ku ayana muludan untung henteu. Tukang baso ku ayana muludan untung henteu. Ayah henteu japrem jang mubaligna. Tukang sosis ku ayana muludan untung henteu. Tukang balon ku ayana muludan untung henteu. Mubalig ku ayana muludan untung henteu. Untung ece komo abdi mangesti bikeun ti heula amplopna. Sieun teu datang. Ustad ge cenah untung da ece nurugi mah ece ge untung. Ece untung ece teu udunan. Bener kira-kira kitu. Untung urang mah teu udunan sarua ngadengikeun jeung anu udun. Mubalik cenah untung pedah dibayar sanes untungna mubalik teh aya sarana jeung fasilitas jeung dakwah lain pedah dibayar da sim kuring mah teu pernah minta dibayar bahkan kamari ge dibayar ditolak cek sim kuring ngan itu keukeuh maksa cek abdi ulah cek itu keukeuh nya sok atuhkeun bae kitu teu hayang dibahanan deui da bolo ge geus dianteurkeun matak teu loba ngopi kieu teh ngan cek sim kuring naha ari ternak entok ari nganteuran bolu kitu. Oh meureun entok mah balikna. Tadi teh da dibuka teh tina rantang euceuk daging hayam jeung lauk, da eueuh daging entokan meureun balikna. Daging entok. Gitu. Jadi untung sadaya. Untung sadayana kira-kira. Sadayana untung. Aya nu untung teu udunan, aya nu untung bisa udunan, aya nu untung bisa dagang, aya nu untung bisa usaha, aya nu untung bisa hadir, aya nu untung sagala rupa untung. Mudah-mudahan keuntungan urang sadaya ieu teh bisa kapetik hasil ka ala buahna kapiboga ganjaranana malah mandar urang kin ditempatkeun di sawarga ngaranna amin ya Allah ya Rabbal alamin. Euceul osok ningali sim kuring make baju model kieu tara. Udah tara mayar. Lamun hoyong ningali sim kuring make baju model kieu sorban ieu kudu daek mayar. Bajuna ge hargana 1,5 juta. Ari ngamplop kurang ti sakitu mah tak dieu. Aing pidato naon ieu teh minus. Ece bener tara ningali make baju kieu sim kuring taranya. Kada sim kuring tara dipake era di lembur model kiki teh sabab isuk pasti pangejeng ece teh make kaos deui.
Matak sim kuring teh jeung Mang Cek geus padu harga Mang Cek wayahna ti lembur mah tong ngondang ceramah tong ngondang kikieuan geus we lah ngaji pida keukeuh atuh dalam teh dibayar momal dae kikieuan geus pupuh dibayar eukeun bae mudah-mudahan sing aya manfaatna amin ya Allah ya Robbal moal bosan ngadangukeun sim kuring moal rek bosan kumaha tuh cedah sare subuhna oge iraha ngadengikeun malam Kamis teh hadir otak bohong menyebutkan bosan teh ece kernaon di dia teh agar memperingati maulid Nabi atau Nabi maulud Nabi maulid Nabi atau Nabi maulud Nabi nah make jeung maulid teuy Ustaz pokona na sepanduk maulid urang ge maulid Ustaz Fakullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu sahajal manu ibadah teh jeung ilmuna maka ibadahna mardudatun la tuqbalu ditolak jeung moal ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sahajal ma anu ibadah teh jeung ilmuna ibadahna mardudatun la tuqbalu ibadahna ditolak jeung moal ditarima mata kurang kira-kira ngahadiran muludan teh anger kudu make ilmu mata lamun ditanya ece di dieu teh memperingati maulid Nabi, memperingati maulud Nabi atau Nabi muluda. Mulai lieur. Tadi mah maulid sia ngajawab. Da direkam mah bisa ngabohong. Sakali deui. Nah di dieu teh ece memperingati maulid Nabi muludan atau Nabi memperingati maulud Nabi. Benar erek ngajawab maulid Nabi. Moal sieun salah. Rek muludan bae urang jelaskeun heula tidinya naon sababna make jeung sok aya anu memperingati maulid Nabi jeung sok aya anu memperingati maulud Nabi kira-kira kitu ari maulid jeung maulud teh kira-kira eta teh disebutna teh bahasa Arab ngan peda orang Sunda anu narima Islam tadi henteu kabeh pinter bahasa Arab letahna orang Sunda sok murah jeung ngagagampang kana bahasa Arab peda hese nyebutkeun maulid jeung maulud pabaliut antara ilmu maulid jeung ilmu maulud geus we lah nu gampang Ustad muludah sabenerna mah muludan teh kira-kira teh jurus terakhir ku sabab lieur model urang lieur rek ngagorowan ibu-ibu tukang ngodokan momok punten da momok mah lemesnya mun anu jadi kasar jadi we disebut nate paraji padahal paraji teh dicokot tina bahasa Arab tina kata parji sok ece pira ka ibu-ibu ka mak tukang ngodok momok ka desa kada wantun kira-kira henteu tapi ari nyebutkeun mak paraji mah pan ece teu kagok padahal ari parji teh hartosna momok kira-kira nah ece ari nyebut momok teh tega ari nyebut parji tega padahal parji jeung momok teh 11 12 kusabab urang campur jeung kakabodoan jadi weh urang teh teu kagok laras kitu henteu lamun orok dina jero beuteung disebutna naon ece utun ti mana boga ngaran budak jadi disebut utun sabab urangna bodoh orok nu di jero beuteung lieur disebut naon disebut ujang bisi nyai disebut nyai bisi ujang akhirna disebut utun naon sababna dicokot tina bahasa Arab butun ari butun teh batnun artina beuteung disebut we utun tapi ulah nyebutkeun mang beuteung pedah ka mang utun aya di ditunya pengkolan mang beuteung aya mang beuteung itu budayakeun bae urang ngomongkeun heuh tong beja-beja ieu mah rahasia urang sararea pedah urangna bodoh we kira-kira jadi we urang nyebutna teh utun padahal eta teh bahasa Arab dicokot tina bahasa Arab utun percaya we urang mah teh utun padahal eta teh orok nu di jero beut urang kira-kira di dia di lembur gitu muludan weh percaya naon sababna lieur lah daripada mikir maulud jeung maulid maka penting hadirna ajengan teh penting hadirna ustad teh penting hadirna mubalig teh jangan ngajelaskeun kira-kira meh kira-kira urang nyebutan muludan ge teu naon rek maulud ge urang geus apal ilmuna ece tinggal di tukang hadrong sarai 2 orang siap mah sholawatan
aneh vokalis naik lain ngomong-ngomong kamera sekali bayaran harus dibikin ti heula curang salawatan heula turutan simkuring alaika sallallahu alaika sallallahu cicing maneh ka mana alaika sallallahu alaika sallallahu bareng alaika sallallahu ya khaira khalqillah wal ali wal ashab wal qaumi alillah cing dari kece alaika sallallahu ya khaira khalqillah wal ali wal wal qaumi alillah sadayana alaika sallallahu ya khaira khalqillah wal ali wal ashab wal qaumi alillah sadayana alaika sallallahu ya khaira khalqillah wal ali wal ashab wal qaumi alillah 3 2 1 alaika sallallahu ya khaira khalqillah wal ali wal ashab wal qaumi alillah urang tarik alaika sallallahu ya khaira khalqillah wal ali wal ashab wal qaumi alillah alaika sallallahu ya khaira khalqillah wal ali wal ashab wal qaumi alillah jina ila dari dan umbi asyurani jina ila dari dan umbi asyurani makhaba mansyara makhaba mansyara alaika sallallahu ya khaira khalqillah wal ali wal ashab wal qaumi alillah 3 2 1 alaika sallallahu ya khaira khalqillah wal ali wal ashab wal qaumi alillah naon atuh sababna aya panitia teh nyebutkeun memperingati maulid nabi naon sababna make jeung sawareh panitia sok memperingati maulud nabi lamun hayang apal jawabanana euceul nanyana kudu ka barudak santri sabab maulid nabi teh tadi dicokot tina kata walada ai walada teh kira-kira termasuk kana bab kadua sulasi mujarrad maka singkat ceritana walada teh euceul bakal jadi kata maulid teh lamun walada yulidu lidatan fahuwa walidun wadaka mauludun ce lid la talid maulidun maulidun miladun jadi hadirna kata maulud teh nyaeta euceul lamun cek barudak santri mah disebutna teh isim maf'ul. Ari isim maf'ul teh bakal ngabogaan harti anu di
Mata lamun walada artina lahiran, maka maulud artina anu dilahirkeun. Lamun maulid berarti isim zaman jeung isim makan. Lamun maulid berarti waktu lahirna Kangjeng Nabi. Lamun maulid berarti tempatna Kangjeng Nabi. Lamun ece memperingati maulud Nabi berarti nu diperingati ku ece teh Kangjeng Nabi. Nah, tapi lamun ece memperingati maulid Nabi berarti nu ku ece diagungkeun teh waktu kelahiranana atanapi tempat kelahiranana. Mana nu bener ece? Iya Ustaz. Beki dijelaskan lain beki ngarti tapi kalakah beki matak daripada lieur geus we ece lah muludan we. Naon sababna? Kangjeng Nabi na mulia, waktuna mulia, tempatna mulia, sarwa kira-kira hampir mirip jeung bujur hayam anu mulia. Mana mah seri-seri seleting muka setan. Jadi melamun memperingati maulid Nabi berarti urang teh keur mieling waktu dilahirkeun Kangjeng Nabi. Lamun ece begitu dina hate ahrek mieling kana lahirna Kangjeng Nabi, waktu lahirna tetep dina hate kudu yakin, kudu boga keyakinan, kudu boga nyaho iraha Kangjeng Nabi dilahirkeun teh kinten-kinten ece. Dina dinten kapingna kaping berarti dinten Senin kaping 12 teh janten waktu nu mulia, padahal tadi nama teu mulia-mulia na acan poe Senin. Samemeh Kangjeng Nabi lahir eueuh kaistimewaan kira-kira ece poe Senin teh. Samemeh Kangjeng Nabi lahir kira-kira tanggal 12 Rabiul Awal teh ece eueuh kamuliaan naon-naon. Tapi begitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus ku Allah ke alam dunia lewat rahim janten ibuna, dilahirkan dina kaping 12 dina dinten Senin. Eta kaping 12 dinten Senin teh jadi waktu nu mulia sabab dilahirkeunna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asal nama henteu mul tiba-tiba jadi mul sabab kedatangan kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiji ta ece. Dua, anu mulia nate kira-kira lamun ku urang diperingati maulud Nabi berarti urang teh keur mieling Kangjeng Nabi, keur memperingati kemuliaan Kangjeng Nabi, dirina Kangjeng Nabi, zatna Kangjeng Nabi, tiluhur sausap rambut nepi ka handap sausap dampal, bahkan jeung saeusi jasadna jeung ruhna, bahkan jeung nami nu ngengket ka anjeunna ge kira-kira janten mulia. Saha ece nami Kangjeng Nabi urang teh? Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ece lamun ku ece rek diayakeun survei, kira-kira ece bakal reuas. Ari Muhammad teh ngaran tina bahasa Arab. Tina kata hammada yuhammidu tahmida. Deringkesna pahuwa Muhammadun wadaka Muhammadun. Eta teh bahasa Arab ece. Tapi timimiti zaman Kangjeng Nabi Adam alaihi salam, duki ka zaman Kangjeng Nabi Isa alaihi salam, teu aya orang Arab hiji wae oge anu boga ngaran Muhammad. Jadi samemeh baginda Rasul lahir ternyata teu aya hiji wae jalma anu ngagaduhan ngaran Muhammad kecuali 3 jalma nyaeta turunan orang-orang Quraisy, turunan anjeuna para pendeta anu hayang ngaku-ngaku jadi nabi. Aya namina Mang Asep di dieu aya. Tuh keur media. Ari samemeh Mang Asep kira-kira aya Pak Asep? Aya Pak DKM. Ai samemeh Pak Asep kira-kira aya Ki Asep? Aya geus maot. Ai samemeh Ki Asep kira-kira aya Uyut Asep? Aya tuh modal. Samemeh Uyut Asep kira-kira aya Abah Asep? Jadi ternyata ngaran urang mah ece samemeh na teh geus aya. Aya nu ngaran ence aya. Hiji-hijina. Ila yaumil qiyamah mau aya nu dimake ngaran ence. Ting mana atuh jadi ence mang ence? Mau dijelaskeun ence mah hese. Aya nu ngaran Wawan aya.
Samemeh Mang Wawan, aya Bapak Wawan, aya Aki Wawan, aya Abah Wawan, aya Uyut Wawan, aya Ece. Tapi nami jungjunan urang sadayana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipaparin asma ku Allah dinamian Muhammad. Ternyata eta ngaran ece dirasa ku Allah teu meunang aya jalma anu ngangge kana eta ngaran samemeh jalmi anu dikhususkeun dilahirkeun ku Allah. Hebat henteu, luar biasa henteu. Ece saha jenengan teh? Tong era ku ngaran sorangan. Saha? Ece nu geulis panggelisna Ece. Yanti. Ece Yanti namanya. Meni santi kitu. Ai samemeh teh Yanti, aya Ma Yanti. Aya Ne Yanti. Aya Uyut Yanti. Teu ngabohong. Di mana kuburanna? Bohong cek. Mana saha ngaran? Jika orang Arab kan? Beda jika majau kanyanya. Laras gitu. Jadi nami na luar biasa ece. Nami na luar biasa. Innaki qad hamalti bi sayyidil alamina ece. Diwartosan ece. Wa utiyat bil manami kana ibu nak baginda Rasul disumpingan ku malaikat Jibril keur dina nalika kakandungan begitu rek bro lahir. Siti. Hey Siti. Hey Siti. Aminah. Anjeun teh keur ngandung jalmi anu luar biasa. Ngandung sayyidil alamin anu bakal jadi pamimpin sakabeh alam wa khairil bariyah. Jeung jalma pang alus-alusna di antara jalma anu aya di saantero jagat. Omat engke wasammihi ida wada'tihi di mana anjeun engke ngalahirkeun ka eta budak nu aya di jero kandungan anjeun. Kade omat anjeun wasammihi ida wada'ti Muhammadan. Jadi keur dina kandungan oge ece geus disumpingan ku malaikat Jibril di papadonan teu kurang teu leuwih namina Muhammad. Sabab kira-kira zaman kapungkur mah kitu komo urang adat jeung budaya Sunda lamun lahir di jalma nu teu gaduh ngaran teh tara direka-reka simkuring turunan jalma nu teu boga ekonomi pertengahan ke bawah ngaran tara leuwih ti dua kata ngaranna Komarudin teu make Muhammad teu make Ujang teu make Asep Komarudin we naon sababna kolotna jalma teu boga. Orang Sunda kapungkur mah kitu kinten-kinten ibu nami Yanti Suryanti henteu. Yanti hungkul. Tapi kemudian akar budayanya tercabut ece. Barudak zaman ayeuna mah imah ngontrak keneh beas menta kami toha kuota masih keneh make anu tri teh ece. Nu sinyala teh kadang aya kadang eueuh. Tapi mere ngaran budak teh opat kata ece. Muhammad Syekh Nudin Wawan Surawan misalnya. Misal udah hese mikir ngaran teh gitu. Padahal kolotna jalma teu boga. Wah, ayeuna mah orang Sunda geus teu dipake kolot baheula mah geuceu. Teu wanian mere ngaran leuwih ti dua kata kira-kira lamun perekonomian di bawah rata-rata. Sabab dicekel pageuh atuh geuceu. Raka anu kahiji ngaran teu kurang teu leuwih Sari, raka anu kadua almarhum parantos nganturkeun Mimin, nu katilu Nena, nu kaopat Jenab, nu kalima Hendar, nu genep Komarudin. Da protes sim kuringe mah atuh make Muhammad Komarudin we. Ujang Komarudin, tuh mun teu bisa we mah bae Siti Komarudin oge. Terus saking ku kesal ece. Tapi da kolot baheula mah ece kira-kira kitu, kana nami teh dicekel pageuh. Beda jeung budak urang ayeuna. Orang Cihurip ge ngaranna aduh Masya Allah cicing dimitoha kene sawah ngagade ece ngaheler masih kene sok mineng nganyu masih kene wani mere ngaran anu aneh saya murang kali nu lahir teh ieu teh sae pisan Siti Kopidiah vaksinasi waduh budak ayeuna make jeung diaranan Siti Kopidiah vaksinasi. Padahal kolot nate tadi imahna ngontrak. Mata Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ge ece. Teu dikurangan teu dileuwihan. Namina sa asma mung sakata Muhammad sabab mantena lahir lain ti jalmi anu
mewah, sabab mantena lain lahir ti jalma anu sugih, sabab mantena lain lahir ti jalma anu luar biasa, kira-kira luar biasa dina perekonomian maksudnya. Tapi mantena lahir ti jalmi anu sederhana, ti keluarga anu sederhana, anu henteu tamak akan harta jeung kekayaanana. Maka namina teu kurang teu leuwih ngan sakata dipaparinan asma Muhammad. Jadi baginda Nabi mah tong boboro itu jeung ieuna karek namina oge entos mulia. Mata ku urang diperingati Maulud Nabi, peringatan Maulud Nabi teh ngandung harti urang keur memperingati junjunan alam baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi kapungkur sameme lahir teu aya jalma anu kagungan Nabi Muhammad. Begitu mantena lahir dipaparin asma Muhammad, survei membuktikan di tahun 2021 nama yang terbanyak di seluruh dunia adalah nama Muhammad. Cobi ku cek dina absen. Upami ngaran Muhammad geus ngaceng-cereng sadayana. Nomor kahiji Muhammad Salwa Gajalba, nomor kedua Muhammad Zainal Arif, nomor katilu Muhammad Firman Hardiansah, nomor kalima Muhammad Syekh Nudin, nomor kagenep Muhammad Wawan, nomor ketujuh Muhammad anu ngajar jadi beda sa? Uden. Survei aja membuktikan kehadiran baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangankan dari unsur budaya, jangankan dari unsur ekonomi, karek ngaran we ku hadirna baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saalam dunia ayeuna ngaran pang seueur-seueurna Muhammad. Bahkan teu kurang-kurang nu boga budak awewe ge hayang diaranan Muhammad teu bisa Muhammad, diaranan budak teh Mahmudah. Laras aja sim kuring gaduh rerencang namina Mahmudah Salwagianti, lanceukna Muhammad Salwa Gajalba. Matak sim kuring ge di dieu ge ngelarian Mahmudah we sami. Mahmudah Mamah Daya ya. Udah balik ieu teh bae. Aya keneh. Oh balik meureun. Pamana karep. Abi gitu bebas cerek ceramah teh teh gaya kieu teh ku pamajikan di badolan atau gaya teuing cenah ngewa di lembur sorangan meureun kitu. Teu ngadukung pisan. Tadi na mereka jelaskeun bab poligami teh teh euceuk. Ngan loba budak santri jadi we teh jadi. Cenah euceuk baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tong boboro tina naon-naon wae karek dina nami ge entos ropi. Dua euceuk kamuliaan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, berbagai unsur kehidupan dina sagala sikluk bilukna pantes kehadiran baginda Nabi diterapkeun di urang sadayana. Kinten-kinten baheula euceuk lamun urang sadayana teu aya baginda Nabi, urang geus pada uninga lalakon awewe teh dianggapna teh punten pisan kapungkur samemeh aya Kangjeng Nabi, dianggapna teh euceuk teh budak iblis. Ku Kangjeng Nabi dimuliakeun, bahkan ayeuna diangkat leuwih mulia tibatan lalaki. Bahkan disebutkeun lagi aya sahabat nu naros ka baginda Rasul sanu kudu dimuliakeun ummuka, sanu kudu dimuliakeun ummuka, sanu kudu dimuliakeun ummuka. Sabaraha kali ibuna? 3 kali. Summa abaka, tuluy bapa anjeun. Jadi 3 ibu hiji bapa, 3 ibu hiji bapak, 3 ibu hiji bapak, 3 ibu hiji bapak. Kitu aja. Kados. Cek Kangjeng Nabi eta ka para sahabat lamun anjeun hayang diajar ngamuliakeun sabener-benerna ummuka, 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 summa abaka. Ibumu, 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 baru bapakmu. Jadi indungna kudu til. Bapana hiji. Kader teh sunah Rasul sih. Nah, teh salah nafsirkeun hadis teh kitu teh kira-kira. Hadisna mah bener ngan pahamna nu salah. Pan kapungkur mah euceuk, murang kali istri teh dikubur hirup-hirup. Coba urang rek teu nganuhunkeun kumaha. Gara-gara aya Kangjeng Nabi, urang anu jadi sakitu muliana, nepi ka surga anu sakitu muliana, disimpen dina tempat panghina-hinana nyaeta handapeun rorombeheun suku euceuk. Disebutkan al jannatu tahta aqdamil ummahat, bahwa surga di bawah telapak kaki. Baheula awewe dikubur hirup-hirup, ayeuna jalma lamun hayang bisa asup surga, cek Kangjeng Nabi kudu ngahormati kanu jadi indungna. Henteu dihandapeun sarga telapak kaki bapa euceuk.
Dan ternyata memang betul bahwa di kemudian hari diteliti perempuan lebih hebat daripada laki-laki. Lalaki jadi supir bus, ayah henteu awewe nu bisa jadi supir bus. Supir damri pada larang tos seueur anu berjenis kelamin perempuan. Lalaki jadi supir bus Transjakarta, tiasa henteu perempuan jadi supir bus Transjakarta. Seueur ece upami ece ngalaman ameng ka Jakarta. Lalaki bisa jadi pilot, awewe bisa jadi pilot. Naon anu lalaki bisa, awewe teu bisa, sadayana tiasa kinten-kinten. Dugi ka lalaki make calana merecet ge awewe merecet aya nama kira-kira. Naon anu teu bisa ece. Nepi ka lalaki popolotot ge ayeuna awewe kan bisa popolotot ka salaki laras. Syukur sia ngaku mah. Karasa henteu. Naon anu lalaki teu bisa. Lalaki usum nyandung awewe tuh kurang-kurang mau salingkuh laras gitu. Aya di dia. Bejakeun entong gitu. Da teu apal tadi mau ngajelaskeun eta tangan apal aya nu kitu mata dijelaskeun. Da orang lembur apa. Bae aing jadi onang deui ge. Naon atuh nu ku lalaki bisa awewe teu bisa kinten-kinten. Mata bener di kemudian hari awewe diangkat harkat martabat ku Kangjeng Rasul sabab awewe leuwih hebat tibatan lalaki sagala bisa. Nah atuh eceung ngajedog wae sagala bisa teh. Kitu maksudna. Tapi samulina pamaget seueur anu teu tiasa kudu janten istri. Ibu tiasa hamil tiasa. Bapak-bapak tiasa reuneuh moal. Nah sia beuteung baru citra katuh. Ayo reuneuh minta orok eueuh beuteung bu citra ngerakeun. Ibu mah bu citra ke leuheung aya orokan. Puasa seteh. Aya nu bu citra di dia? Aya moal ngaliuk era. Teu bayar. Sok sekali di ece bisa hamil. Bapak-bapak bisa henteu reuneuh. Nah, atuh balu citra. Ulah eta teh ngaranana bapak-bapak prenagen. Terang prenagen teh. Susu ibu menyusui. Susu ibu hamil. Ibu-ibu tiasa menyusui henteu. Bapak-bapak osok nyusu. Oh, syukur. Ibu-ibu osok nyusuan tara. Bapakna osok disusuan? Syukur. Telepon bojo aya henteu tara nyusuan atuh. Urang asa dipilih kasih gitu. Da abi mah tara disusuan ku bojo teh. Tok nyusu sorangan. Aing ieu aya di lembur sorangan teh bingung aja. Madak mun heureuy di lembur batur mah kan aya di lembur sorangan teh kieu heureuy teh serba salah pae ji. Mana amplop teh pati gede deh. Aing hamur bodor deh. Keun bae ku entok ge genep teu nanaon. Teraskeun aja. Ece bisa nyusuan henteu? Bisa bapak-bapak kinten-kinten nyusuan. Jangan naon boga pentil susu atuh. Eueuh guna pisan. Da abdi nepi ka ayeuna mikiran nanaonna laki boga pentil susu eueuh guna ece. Laras kinten-kinten ece osok napakuran tara-tara. Ece osok. Aing melihat ieu teh ku sabab ceramah di lembur sorangan kieu. Nek nerangkeun muludan pan malam Kemis abdi teh geus maca berjanji dijelaskeun atuh lah. Keudai teh bubuhan we di amplop dibikeun teh heula mun cenah da. Bisa nyusuan aja bisa henteu? Bapak-bapak bisa henteu nyusuan? Tangtos 20. Ibu bisa hamil, bapak-bapak henteu. Ibu bisa nyusuan, bapak-bapak henteu. 3, ibu bisa lahiran. Bisa bapak-bapak ngajuluk. Siap karek pageuh modal ge jejeritan bea karep kanu jadi pamajikan. Sabadak-badakna ge. Naon atuh ece bahasa lemesna eta teh. Heuh podol mah eta entar. Urang nepi ka ayeuna mikiran naon eta podol bahasa lemesna ece. Mah jang budak leutik sia teh. Biar aku mangce gereng disebutna. Mangce eta pamit ustad bade pantes henteu ece. Bonget gereng jenggot panjang, buk jabrik heuras. Laku atuh. Yung sagala. Malain bahasa lemes teh jang budak leutik tong loba ngabohong. Naon bahasa lemesna modal aja bisi pajarkeun ustad ngomong kasar kula. Nyaduk.
atas pamajikan sahanya Iwan salakina teu gilaeun urang ieu balik gereuah ece bisa lahirah henteu kuat henteu nepi ka 2 jeung 3 4 5 kali pan ece leres teu tara muruhkeun nah anu jadi ngaran salaki ece bapak-bapak karek dibere punten pisan lain kasar dawuh bahasa lemesna pageuh modal geus dijeritan karek bari aya getihan saeutik dina taina teh jiga kueh tambang teh Ustaz bani apa aing ngalaman atuh ojo pamajikan tara nyayur aing aya kitu pamajikan sumber hah mas balik oge balik terus ulang jadi terlepas ceramah itu pamajikan tadi dileret belah dinya rada terlepas enes eueuh jadi bebas mun aya ditabalik leres gitu henteu sabaraha kosong 3 kosong ece osok menstruasi tara keluar naon getih aya teu salaki ece nu menstruasi aya nu make softtek teu eta nyanyutna tapi geus dilemaskeun ece teh jorang cek abdi ge ajengan hese ceramah di lembur sorangan otak mung ceramah di lembur sorangan teh bisa ece hete bisa ngangge softtek kinten-kinten bisa pamaget ngangge softtek moal tobros satu aja sabaraha kosong tah 5 atuh pan anu kaopat mah het nu kalima make softtek leres kitu henteu nu kagenep eueuh osok punten pisan da eueuh bahasa lemesna ngangge kutang ai kutang naon lemesna da BH anggar kutang jeung BH mah teu lemes ai nyebutkeun kutang teh urang sok asa jorangnya lamun nyebutkeun kutang asa jorang nu karunya tukang kutang eta kumaha jualan kutang naon mah nah tuh ngomong atuh mah kutang jorang jadi nyebut kutang mah teu jor nu karunya engke tukang sarua jeung nyebutkeun mana make cangcut teu teu naon cangcut mah dasar bab lamun nyebutkeun cangcut haram karunya tukang cangcut orang beungeut ceramah di lembur sorangan menyerah mah cai bayaran leutik bodor hambur aduh teras gitu teras jadi kira-kira lamun dipertandingkeun ece telak lalaki bakal eleh ku awewe hebat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1400 tahun yang lalu sebelum aya era modern sebelum aya era teknologi Rasulullah sudah menyebutkan lebih dulu nu kudu dimuliakeun ummuka summa abaka coba rek teu takjub kumaha urang ka baginda Rasul naon sagala rupi ucap tingkah jeung paripolahna teu aya nu bisa nyalakeun tong boboro urang umatna musuh mantena nepi ka kiwari neangan kakurangan jeung kasalahan mantena teu kapendak dugi ka ayeuna mata pantas ku urang diperingati anjeuna dimuliakeun anjeuna diagungkeun anjeuna naon ustad dalilna dangukeun ece untuk mencintai tidak butuh dalil laras kitu henteu taros coba kacaroge ece ari bapak kapungkur na make jeung kersa ka mamah na mamah teh geulis panteu ece teh geulis-geulis teuing bahkan goreng patut kira-kira nah salage ece bentaikeun da urang ge kanu jadi salaki kitu kasep ge henteu loba duit henteu nah daekeun sabab cinta tidak butuh keterangan da urang cinta ka Kangjeng Nabi teu butuh dalil cinta we pokona mah urang ka Kangjeng Nabi teu nyaho alasanna kunaon-naon pokona mah urang cinta ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teraskeun tong pan ieu loba tuh dina spandukna ge pan ieu teh meunang amplop kabeh jadi kudu ceramah kabeh gitu aja ajengan handap tacan ceramah taca amplopna mah geus ditampi teh ulah kitu ajengan ceramah sekali bagaimana merasakan ngabodor di lembur sorangan hese nanti kitu da urang yang malam kemis mah tara ngabodor ayeuna di dieu mun teu ngabodor bubar engke tuh telat ngabodor saeutik seorang geus rek indit ka mana tuh make ngabodor deui tenang we gitu hartos kinten-kinten
hiji tadi orang menang mieling maulid Nabi berarti diniatan mieling memperingati karena waktos dilahirkeunana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab waktosna jadi mulia ku sabab dilahirkeunana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nomor kedua, orang menang memperingati maulud Nabi sabab memang orang teker memperingati ngagungkeun ngajeng-ajeng kasaha ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu mulia ti luhur sausap rambut nepi ka handap sausap dampal bahkan ruh jeung jasadna jeung asma jeung sifatna sadayana ge mulia jeung wajib dimuliakeun ku urang sada sakitu we ti simkuring lah nya ece cacarekan ieu mah kali keluarga besar Bapak Atip eta pas dina waktosna Pak Atip sumping ka bumi ece karorompoh wayahna jang Ustad dina malam Salasa kapingda 18 hayang kehadiran kujang Ustad insyaallah bareng ece uih Pak Atip sumping ece tamu deui ngulem sami dina kapingda 18 sorte ece maparin DP ece 2 juta coba lamun Ustad kurang iman 2 panggung tah ece 3 panggung 2 juta Ustad kanggo DP insyaallah sakirang nama mungkin kanggo di Raja Mandala cek abdi tos aya nu ngulem di lemburnya lira wios cenah panggung nu kadua we ditambihan deui DP na 500 atuh bingung ece dipaksa dicokot dirauk sup kana saku pek teh dihudangkeun ku pamajikan hudang gobles teh ngimpi pek nu nyata mah nu ti Pak Atip we tadi nu di amplopan can dibuka amplopna sabaraha sugani ditambahan gitu dan tadi mah gitu ece doakeun ku ece tahadus bini masin kuringi jalma bodoh orang lembur kirang langkung ieu mah kirang langkung hampir 7 panggung nu ditolakna sabab bentrok da sabab sim kuring mah geus ngajam dina hate moal narima sapanggung moal narima sawengi langkung ti sapanggung sabab bilih jadi naon sagala rupi tegadugikeun ngan sim kuring mah sok ngajam lamun diondang mubalikna leuwih ti hiji 2 3 atanapi 4 ceramah tara leuwih ti setengah jam tara leuwih ti 45 menit da sabab lamun hayang ngupingkeun cek uko ceramah 2 jam mubalikna kudu tunggal supaya genah sakitu ti sim kuring nu kapihatur hapunten tina sagala kakirangan sareng kalepatanana mudah-mudahan keluarga besar di dieu nu ngayakeun kali urang nu sami hadir kenging kaberkahan ti Allah Subhanahu wa taala wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.